lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Udah pada sawer, kantun. Aya didinya. Di bawah di link saweria, deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana jenten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung. Mangga Kang, saya heula. Kos kieu ningan bolu kampung mata. Lumayan we tambah ngadaweung teuing. Cek Nyi Mimin bari ngahehe. Inon tekungsi dua kali ditawaran. Langsung ngaragot cai enteh katempo hanaang napisan maklum tas lalampahan nu kaasup jauh lait Kang ari akang kawin ka urang mana jang deui tadi tare ka mana katempo na bangun bingung pisan cek Nyi Mimin oh nya bubuh akang teh meunangkeun tatangga lembur nyi nya eta atuh nyi akang teh keur dirundung ku kabingung ieu teh keur digalaksa ku kasusah ting kudu kumaha ye hirup ah da kumaha kitu Kang atuh makaya geus dua usum teu kaala ye teh pakasabuan sajen teu boga kapanan unggal isuk nu jadi pamajikan hayoh we ngagambreng ngajujurung usaha heh da kudu usaha naon atuh tong baru jalma model akang nu ngan saukur tamatan SD heureut pakeun pungsat bahan dalah batur nusak karolana laluhur ge ngalanggur jabat teh eta geus obat kali nu jadi pamajikan hayoh we meminta diserahkeun tadi mah bakat ku pusing geus we dijurungkeun bali ka kolotna keuheul tu dah ceuk Inon rada kapapanjangan bari humandeur dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari kumaha atuh salajengna mitra mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Indit atunya Kang pamajikan teh. Tanya Mimin. Ngadesak. Teuing nyaeta nyi ah. Da tadi mah basa ditinggalkeun Indit mah aya kene. Ah. Baluang agang teh nyai. Lamun cenah kurang-kurang istighfar mah aduh geus. Geus hayang nyemplungkeun maneh ka wahangan. Tembal Inon. Bari ngaruk. Ih ari akang. Leung keneh akang mah boga batur pikeun pakumaha. Ari abdi. Najan nya teh kurang keur dahar. Pareh loba jaba pakaya teh tinggal ti indung jeung ti bibi aya kana sahektarna. Ari ngaranana hirup nyorangan mah teu lalugina Kang. Cek paribasana. Lamun teh peuting katarajang dalingding paranas tiris. Komo nepi ka hanteuna meureun moal aya nu nganyawankeun ceuk Nyi Mimin kitunya nah atuh lain boga salaki deui nyai ngarah boga batur jeung deui aya nu ngurusan pakaya ceuk Inon mancing-mancing eta ge lain ku eueuh nu rek miharep mah Kang loba tapi da geuning ari hate teu marehan mah kumaha tuh Kang tambah-tambah boga salaki deui teh. Bisi teu nyaheun, bisi teu bela ka abi. Tembal Nyi Mimin. Ngadenge caritaan kitu Inon ngagerentes jeroan hatena. Oh, kitu ieu nya oreng si Mimin teh. Daekeun moal nya lamun si Mimin dipikareup ku aing. Asal lebar Mimin teh. Urang da montok katambah beunghar deui. Lega pakayana. Ah, lamun teh mah daekeun bagja temen. Itung-itung
numpang hirup aing mah bari mantuan ngurus makayana. Acena si Surti dalah dikumaha ge moal diserahkeun karunya ka anak. Kitu ge mun manehna daekeun di Candung. Mun teu daekeun banyak kapaksa. Tapi kumaha nyaritana ka Nyi Mimin nya? Cek gerantasa teh Inon. Nyai, kumaha Kang? Nyai, kumaha lamun akang rek milu nganjak di dieu? Hah? Milu bubuara di dieu kumaha? Tanya Inon. Maksud akang kumaha? Sararea ka kitu ka dieu na? Atuh napi kumaha ieu teh? Tembal Nyi Mimin. Sararea jeung sahari Nyai. Akang we sorangan. Tembal Inon. Harari akang. Kawas nu lieur. Rek hirup sorangananya. Ari anak pamajikan dilurejeunkeun nya. Ditinggalkeun kitu Kang. Terus terang abdi mah teu panuju. Lamun akang sorangan embung abdi mah sedengkeun antara abdi jeung akang taya pertalian naon-naon kapanan. Bisa kumahaun meren omongan tetangga. Bisi majarkan pun sarerea mah pek teh teuing gitu ta. Nya pun sarerea mah sabodok lah abi ge dek terdaek gitu bade nampi ta Kang. Ngara ayo batur deh gitu ta Kang. Mending kewe kio kio kumaha Nyai. Lain abdi keberatan. Komo ngara sasian ku akan kakan rezeki lain. Terus kumaha aduh kan masalah biaya atau resiko keluarga akang, ku abdi dibantu wehnya. Tapi omat, saribu omat, nu jadi pemajikan akang ulah diserahkan. Ku sabab, upami akang bade sareng abdi atau napi kasawe sana sareng abdi ogenya. Upami nyandung mari pemajikan nu mimiti matong dicerak tong tong dipira kang. Aku dahun gitu. Matak cilaka kang, kanu kan kakang na cilaka, ka istri na oge cilaka, ka istri akang anu anyar. Matakan ulah anu mimiti mah ulah di candu. Maksud teh ulah ditalak Kang, ulah ditalak gitu ta Kang. Cek Nyi Mimin panjang lebar. Maksudnya rek dibantu kumaha? Nah rek mere duit keur modal nah kumaha ieu teh? Tembal Inon heran. Lain Kang, lain rek mere duit. Tapi abi rek ngabahanan barang ye. Ngabahanan barang. Sangkan kehirupan akang bisa lobah kegera orang cokot barang nanya atosan, atosan. Cek Nyi Mimin bari terus indit ke kamar. Mitra kaum dangu tesawatara lila torojol datang deui bari pok cerita. Tah, iya barang nanya Kang ya. Pek gera buka. Cek Nyi Mimin ngasongkeun bungkusan tinu lamak hideung. Inon geuwat nampanan. Terus dibuka bubungkusan lawon hideung teh. Sing horeng geusina teh. Pare aya kana sasendok geunana jeung kapas. Geuning bangsal ieu mah jeung kapas Nyi. Inon heraneun. Nya bangsal jeung kapas. Tembal Nyi Mimin. Nah kudu dikumahakeun. Nah kudu dibawa ku Agang di kadompetkeun kitu. Jiga wapak teh ningan. Tembal Inon. Lain akang, lain kudu dibawa ku akang. Kieu kieu eta barang bangsal teh sebagian bungkus ku kapas tuluy bebeskeun di tengah sawah boga akang. Oh kitu. Nya tah sesana diawurkeun di buruan imahnya. Pek rarasakeun ku akang. Ditangtu akang bakal pinanggih jeung kasenangan. Bisa-bisa ngaleuwihan batur. Tapi hiji omat akang. Kumaha da? Omat ulah wani pucat pecit sasatuan samodel hayam entog meri jeung nu sejena mun cenah hayang-hayang teuing mah atawa keur salamatan leuwih hade ditawe ka batur kaduana omat pamajikan akang ulah disareunkeun nya ulah ku sabab lamun akang bisa hayang kawin deui we tapi ulah diceraikan pamajikan ka hiji mah matak apes ka sakabehan Kang. Apes ka akang jeung apes ka pamajikan akang anu anyar kitu tawantahna Kang upami hayang hirup jauh unggal mah. Tapi lamun misalna akang kekeh nalak pamajikan akang di mana akang kawin ajeung anu anyar pasti akang maot. Gitu Kang. Cek Nyi Mimin, omat-omatan pisan. Oh, kitu Nyi. Oh, gatuh nonto. Pepejeuh Nyai ku akang dilaksanakeun bageur. Tah, ayeuna mah ngopi geus akang teh nya. Nyaho imah Nyai geus kalawan dibekelan. Akang arek pamit yeuh, rek ngeureuyeuh balik nya, bisi kapoekan di jalan. Cek Inon terus amitan. Nya heg
Hedi doakan ku abdi Kang. Tapi punten Kang lain musir. Cek Nyi Mimin. Nya inuhnya. Tembal Inon marahmai. Kang. Kumaha Nyi? Kelamun geus katempu hasilna anu salajengna Akang kudu enggal-enggal miang ka gunung gedenya. Tepangan kilintar. Kumaha Nyi? Cek Inon can pati ngarti. Kadieu Akang, kadieu. Urang arewosan kadieu. Cenah, bari terus harewosan ka Inon. Teuing naon nu diharewos kedana mah. Oh kitu nyanyi, nyanyi. Destukeun pisan donto. Kutan kudu tatapanya heuk atuh. Moal burung diteduhan ku Agang. Asal sagala pimaksudeun Agang tina kanan. Tembal Inon kalayan Daria. Mitra kaum dangu. Sanggeus salaman mah leos bae Inon ngagidi grek balik. Mapai jalan nu tadi diliwatan. Mitra kaum dangu gancang na carita. Inon geus rek nepi ka tempat nu dipake ngalamun sisiwahangan teang. Naatuh. Ana sirilik teh beurit bodas nyirilik kana jajalaneun meh we katincak. Inon luncat awahing kureuwas. Jadol teh eta beurit. Lamun cenah teu inget amanat ti si Mimin diluluh sia ku aing. Cek Inon bari kukulutus. Hei berit, aing teu paduli andika berit bener atawa berit siluman. Tapi lamun silaing hal siluman halik ningkah. Ulah ngahalangan jajalanan dewek. Ulah rek ganggu da dewek ge teu ngaganggu andika. Cek Inon ngomong sorangan. Ngomong ka sakadang berit. Rengse nyarita kitu. Ditonggoheun walungan. Kadenge aya nu seah ngaguruh kawas aya caah barang direret ku Inon ane bertek teh Inon ngabecir teu noleh naon-naon tunggul dirarud catang dirumpak teu paduli baju ti kararait suku ti tatarajong lumpat sakalumpat lampet barang mirengeuh abrulan berit bodas aya kana ratusna malah rebu meureun ditonggohin walungan. Ajir, loba pisan. Cek Inon bari terus bing berat. Sanggeus dirasa jauh jeung taya beurit nu ngudag deui Inon ngarandeg napasna ngos-ngosan bawaning ku cape kesangna ngoprot beurit teu naon deui bani ku loba-loba teuing ginggiapeun nembon lagi ceuk Inon bari bibiri gidigan Inon tuluy lempang meuni ngalenghoy di barung ku teu eureun-eureun bibiri gidigan keneh ngarasa ginggiapeun ku beurit nu sakitu lobana nepi ka palebah sawahna Inon ngarandeg tuluy ngaluarkeun bungkusan kain hideung ku manehna dibuka bungkus buah pare nu aya kana tujuh matana ku kapas geus disiapkeun tetalangke manehna ancrub muruk ka tengah sawah nu saterusna bungkusan teh dibebaskeun geus rengse tuluy hanjat deui kebat muruk ka imahna teu kakocapkeun di jalana barang nepi ka imah kabeneran
kayaan imahna rerehe. Gancang we inon ngawurkeun sesabangsal kaburuan imahna. Sakumaha papatah tinye mimin. Geus rengse tuluy ngagero Surti nu jadi pamajikanana. Ti, Surti. Surti. Cek inon tapi rehe. Aya nu nembalan. Ma, ma, ma. Inon ganti ngagaruan indungna. Saha? Tembal maiso bari muka panto. Kuring, ma. Anak sorangan mitu wawu. Kamana ari si Surti, ma? Geus sare kitu. Tembal inon nutului nanyakeun nu jadi pamajikan. Ari maneh. Eueuh pamajikan maneh mah balik. Cek maiso. Oh, balik. Balik ke mana, ma? Tanya inon. Ya balik ke kolotna tuh. Tembal maiso. Irama. Tadi. Dalila maneh mangkat maneh nangge indit deh itu menang diulaku mangge. Manta kaya inon. Cing atuh. Ada tetong di anggerken wae. Hauk peletot teh. Ih, ini diumal pisan. Saltik-saltik nundung maneh mah. Cek maiso. Setengah ngegelendengan. Inon tenembalan manehna ngaruk bari tungkul bangun anu kaduhungeun. Aduh aing. Kumaha tungkas kieu mah? Yung atuh kada kacai heula tuh geuwa teang anak pamajikan maneh. Barawa balik deui ka dieu. Tapi dahar heula da geus asa kieu mah. Cek maiso bangun nu nyaheun pisan. Ari geus dahar mah gancang teh anak pamajikan maneh inon. Ajak deui balik. Omat kudu ka bawa. Tapi katang marek nanya. Ari tadi maneh mantas di mana? Meni ka malinaan kitu. Hah? Geus di mana? Cek maiso. Ah, geus ngadon. Eta we leumpangan. Di sisi walungan mah. Ari pek panggih jeung Nyimimin mah. Nyimimin. Nyimimin saha? Nyimimin, Nyimimin anak nanti Ija. Terus? Nyakuring nyabak ayo mana? Saha? Nyimimin. Nyimimin anak nanti Ija ya? Cek meiso. Bangun heranen. Enya, Nyimimin anak Nabi Ija. Tembal inon. Eh, maknya apa nan Nyimimin mah? Ges, maot. Siapa inon? Malah mata Ijah naga tegung sesabulan pan maut dari kelelemban. Cek maiso, terpercayaun. Eh, hari emak. Oh, hari kitu teh mama. Asal nao ge kuring ge, terpercaya. Tapi dah bukti na kitu malahan kuring ulin ka imahna segala rupa. Cena cek maneh nanu maut na malah cek na cemumun cena. Syahe. Cemumun. Cemumun. Geus ah, kuring rek neang heula si Surti bisi kapoekan. Tembal inon teka papanjangan. Mungkas obrolan bari ngareos ninggalkeun indungna nu ngahulang. Indungna tetep percaya nu geus maot nah bisa hirup deui. Mitra kaum dangu teu diceritakeun di jalana. Inon geus nepi kahareupeun imah mitohana. Kasampak mitohana nu katelah Bah Surji keur silatutug ditepas bari ngalinting daun kawung. Assalamualaikum cageur Bah. Inon uluk salam nutului nanya kayaan mitohana. Hai hai ilahi inon cager pangna bisa ngabagu gil ge arek naon maneh ka dieu. Tembal Bah Surji tegeg.
Arek neang anak pamajikan, bah. Ari indung budak ayah ka dieu, bah. Tembal Inon leuleuy. Aya. Tapi rek naon make diteang? Apa dan geus diusir ku Ilaing Lin? Cek Bah Suruji muncerang. Enya kalepasan, bah. Ain rek dibawa deui we, tembal Inon. Rek dibawa. Rek dijejele deui ku Ilaing. Rek disiksa deui nya. Rek diusir deui bari ngajajeleh dewek. Majar bejakeun ka bubuyut sia kitu Lin. Moal. Moal dibikeun ku dewek berina oge. Mending ngumpung Ilaing aya ka dieu sok geura sarenkeun ayeuna keneh sia. Tembal Bah Suruji dipopolotot. Bah, atuh lain rek disiksa atawa dijejeleh deui, bah. Tapi rek diurus sakumaha salaki ka pamajikan. Da kumaha oge si Surti teh pantanggung jawab kuring keneh. Tembal Inon nusa teh kapolah nahan emosina. Padahal hatena geus ngentap panas ku ucapan nu jadi mitohana. Bawa ku Ilaing ari daekeun mah. Tapi mun teu daekeun ulah rek maksa. Dewek moal cicingeun deuleu. Cek Bah Suruji nutuluy ngageroan nu jadi anakna. Surti, Surti. Terojol. Nyi Surti norojol. Terus diuk disagigireun bapakna. Tah Surti, si Inon datang rek mau balik maneh. Sakirana maneh teu boga kanyari, jung tuturkeun salaki nu teu gableg cedok tah. Salaki kucle teu boga otak, teu boga ketak. Cek Bah Suruji satengah nyungkun. Ti, akang ka dieu teh satadina mah rek ngajak maneh jeung barudak balik ieu teh. Tapi ari caritaan kolot maneh kitu mah eta mah terserah maneh we. Milu ayeuna jeung akang hayu ah. Cenah rek di dieu heula atuh sabodo. Cek Inon leuleuy. Hampura Kang lain kami embung balik ye. Tapi keresa heulaanana mah rek di dieu heula we. Tembalnya Surti bari murubutkeun cimata. Nyari kitu mah ayeuna mah aing rek balik atuh Surti kumaha maneh we. Cek Inon bari tuluy cengkat tina diukna. Ngoloyong balik santas pamitan ka mitohaana. Mitra kaum dangu sajungna Inon torojol aki ojim nyaeta bapana Bah Suruji datang. Panele kami tadi teh aya si Inon ka mana ayeuna? Geus balik deui, tembal Bah Suruji. Geuning sakeudeung rek naon cenah? Cek Ki Ojim panasaran. Jalma teu gableg ka era. Ngagajak balik ka si Surti. Nya kuring ku kuring teh dicarek, teu dibikeun. Sudit teuing aing, tembal Bah Suruji. Manehna Suruji? Nah make teu dibikeun ieu. Atuh keun wae da ku salah cina ieu. Nyanehna. Najannya kolotna uhak nyaram-nyaram ye Suruji. Kasih dah goreng na. Lamun kolot ikut campur rumah tangga nu jadi anak. Komo bari jeung mangaruhan teu bener nepi ka nitah pepegatan sagala sapedah kahirupan nu jadi anak tacan aya kamajuan. Nya oge pepegatan teh teu dilarang ku Allah, tapi kacida teu leudi pirodo ku mantena. Anggur si papatahan titah balandar ka rumah tangga Kalinya kabar udah sabar tabakal lamun keur kasusahan. Syukur lamun pinanggih kasuburan bari jeung teu tinggal ibadah. Lain ieu mah mamatahan teu bare ka anak teh siana. Cek Aki Ojim mamatahan anakna bari satengah nyekseukan. Surti ari salaki maneh nyaweun maneh ka dieu, tanya Ki Ojim ka Nyi Surti nu jadi incuna. Henteu Ki, tembal Nyi Surti singkat. Coba eta sedangkan kacida ditahingna
pamajikan ninggalkan atau keluar di timah tanpa sakanyao atau tersaijin tersalaki. Mitra kaum dangu, kitu obrolan Bah Surji jeung Ki Ojim katut Surti dina mangsa harita. Mitra ayeuna urang balik deui ka Maiso. Sabada ditinggalkeun Inon nurek nyusulan pamajikanana, Maiso ngajanteng ditepas. Pikiranana inget deui ka omongan Inon nu cenah panggih jeung Nyi Mimin. Nanya kitu Nyi Mimin teh can maot. Asa teu percaya aing mah. Namun hayang nyaho imahna dipaluruh ku aing. Cek gerentes hate Maiso. Nah atuh, keur anteng mikiran Nyi Mimin mitra, torojol teh beurit bodas nerolong neumbrag kana sukuna. Atuh jerit Maiso ngajerit, bawa ningkur was jeung ngarasa gila. Manehna tibuburan jat naek ka bale terus ajrag-ajragan bari bibiri gidigan. Ngadenge Maiso jejeritan. Torojol, torojol darah ratang. Malahan seorang lalaki tengah tuwuh ngedeketan bari nanya. Aya naon Iso? Aya bangsat lin, mana bangsat na? Tanya anak bari tengah tengok. Lain bangsat. Aya nu badag, badag pisan hihi. Hihi lain hihi. Tembal Maiso bibiri gidigan. Bari tu tunjuk ka bale nu ditincakna. Maksudna nunjuk ka kolong bale. Nu badag. Nah, nu badag teh. Singku gua tu nyarita teh. Cek eta lalaki nu katelah Bah Duye. Beurit, beurit. Beurit Kang Duye, Kang Duye beurit bodas meni badag sagede marmot. Tembal Maiso. Enya marmot atawa ucing meureun mah. Cek saurang nu tayalian iwal timang Min nyalengkeung. Lain si Min. Sidik beurit kadinya tah-tah kakolong tah. Tembal Maiso bari tu tunjuk. Kabeh nu araya di dinya pating tarengo neangan berit, tapi oleh berit eueuh teuing ka mana korolosna. Geus puguh eueuh jeung teu kapanggih. Akhirna mah barudal baralik deui ka imahna sewang-sewangan. Mitra kaum dangu, dur magrib Inon karek nepi ka imah. Ari Maiso nugas di dapur, mirengeh Inon datang gasik ditanya. Gening serangan, mana budak yang indung nak ning temilu? Tanya anak. Diditu keneh mak, hayang diditu hola cina mak, rek niskan pikir meren. Tembal Inon. Oh, kajun ada gitu mak. Ayo na mane sing jongjong nu bener makaya geus waktuna ngarubah lampah yeuh pirakurek kitu wae ulah di anggarkeun teuing pangadatan teh. Cek Maiso mamatahan peuting geus nyerelek meh nincak ka tengahna. Inon guling gasahan teu daek sare ngadadak peuting eta mah pitunduheun jauh teuing ka mana ngaleosna. Inon nang kadak bengkang. Panonna norobos neuteup kenteng nu teu diparaan. Ras deui inget ka Nyi Mimin nu papanggih tadi beurang. Ka Nyi Mimin wae kitu aing teh. Ah, karesel pisan. Menta bubuara di mana meunang masa babarapa wae mah meureun heuh. Arit meredih wae lah ka manehna. Sangkan di idinan bubuara. Bari kula kulit hitung-hitung nisken pikir adi dia ge. Oh, sasaha karesel. Cek gerentes hate Inon. Keur anteng ngumbar lamunan di barung ku galecokna hate anegepluk teh beurit bodas murag meneran pisan ninggang suku Inon terus neralang teuing ka mana. Inon kacidareuasna tuluy ngorejat tengah tengo neangan beurit nu teuing ka mana ngorolosna. Ay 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 beurit ih beurit bodas nu kamari jigana tah. Aneh aing mah.
Setiap aing inget komo nyebut ngaran Mimin eta beurit bodas sok aya wae nya. Ih. Tapi ari aing teh nyebut-nyebut ngaran si Mimin mah da beurit teh eueuh. Nanya siluman beurit kitu nya Mimin teh. Ih. Atawa apiraku ingeun ngonana mah. Atawa beu-beu palang siang. Cek gerentes sate Inon tekebat ngagerendengna. Hal samodel kitu teh ngadatangkeun ka penasaran pikeun Inon mah. Kalawan aya niat rek nanyakeun ka Nyi Mimin bari jeung moal beweja ka indungna rehna manehna mineng manggihan beurit bodas di mana. Nu padahal mah indungna oge geus kungsi manggihan beurit bodas malah manepi ka jejeritan sagala bekating ku gilaeun ku beurit. Teuing pohweun teuing hajat teh hayang cacarita ka Inon ngeunaan aya beurit bodas di mana. Duanana oge can wakca balaka tina perkara eta. Tilu poe geus kaliwatan. Surti nu jadi pamajikanana can aya bali. Nya kitu keneh Inon neang henteu. Ongkoh ayeuna mah keur sibuk ngurus pakayana. Kacida beda ti sasari, Inon kacida suhud jeung getol tur tanginas teu kungsi di jujurung deui. Katambah deui dua poe ka tukang tas aya hujan. Atu nu baroga pakaya mah kaasup Inon teu kungsi di komandoan tarurun ngarolah pakayana sewangan-sewangan. Rae poe ka poe pelak pare geus incak galede, geus incak galede malah mah sawah boga bah surji mitohana mah parena geus celetu karembangan. Ditenan kaayaan kitu mah kabeh patani boga kayakinan. Yen panen usum ayeuna mah bakal pihadeun, bakal kajadian. Harita Inon keur cindekul handapeun tangkal hiris. Paneuteupna sumebar ka amparan tangkal pare nu hejo ngemplok, mancerkeun cahaya pangharepan. Ret ka lebaheun sawah mitohana. Breh ka tempo, bah surji leumpang mapay galengan. Ngajingjing teteunggeul kayu selong bari sakapeung rarat-reret ka sisi kagigir nempuan bisi aya beurit meureun. Ret kapalebah Inon. Tuluy leumpang muru ka Inon. Nempo kitu jung Inon cengkat. Manehna boga sangkaan goreng, moal hanteu mituhana teh rek mahala dirina. Tapi barang nepi ka hareupeun Inon, tuluy ditanya ku Inon bari tetep taki-taki bisi dahan selong teh digebukeun. Eh, geuning Abah di mana Bah? Tanya Inon leuleuy. Oh, eta tas nempuan pare bisi ku bebengok beurit. Eueuh ning. Geus celetu karembangan ningan pare dewek mah. Ieu sawah ilahin teh. Ceuk Bah Surji nu terus nanya sawah Inon. Enya Bah. Tilu penggal segede-gede gambir, tembal Inon. Cana naon geuning boga ilaing mah? Alamana kala nage bari jeung mereka tetet kieu. Komo mun kuhama mah moal kaala. Tempo tuh nu dewek tuh. Heeh. Dapura nage segede-gede bitis. Ceuk Bah Surji semu ngajajeleh. Enya Abah da kuring mah kapandirian nyawa nage. Sakitu ceuk Inon. Hatena ngarasa panas ku ucapan nu jadi mitohana. Saditinggalkeun aku Bah Surji, Inon ngagerendeng sorangan. Eh, dasar aki-aki tujuh mulut sia. Ngomong padu pelandung wae asal ngeunakeur gegeberna. Pare aing meuni direken jalma cacingeun.
disebut mereka tetet segala rupa. Cih, namun te ras buka turunan geus ditarok ta babatokna. Kop ta berit gugu kabeh pelakna. Kop, labok, pelakna parena ta. Pelak parena, labok ku berita. Pelak parese sorji tempat ulin. Nu aing kabawa ledis oge lah. Geus biasa aing mah balangsak. Geus biasa pakai aing mah teu kaala. Cek inon, nyebakin pakaya mitohan aka berit. Berit tului ngaleos balik. Manggul pacul nu digantungan teko dikaitan ku cangkir seng. Mitra kaum dangu dua peweti harita pelak pare bah surji beak tenyesa digasak ku berit mitra. Kayaan kitu teh kanyahuan ku Surno anak bah surji adina Nyi Surti. Surno tas balik ngarut jukut, ngarit jukut mitra kabeneran ngaliwat kapelebah sawah kolotna harita teh. Atuh teh serikna teh babaranting. Lempang setengah lumpat bari rumanggieung manggul karung si jukut. Nepi ka imah jukut dibabetkeun. Bari gegeroan ka Bah Surji mantak ngageureuwahkeun batur. Bah! Abah! Abah! Cek Surno ngageroan Bah Surji nuker ngopi di dapur. Aya naon Surno? Baku maneh mah geus ngageureuwahkeun teh. Tanya Nyi Surti norojol di jero imah. Abah mana cek? Tembal Surno ngehegak. Aya naon Surno? Baku ilaing mah. Cek Bah Surji nyamperken. Itu bah, itu naon ye. Pare beaku berit lebih semenitnya sa. Cek Surno beri tutunjuk ke arah sawahna. Beaku berit. Kumaha risia Surno? Mangku kena dek di sawah. Pare salus-alus majar ledisnya. Cek Bah Surji bari popolotot. Hayu-hayu urang teh angkat itu. Tong poho bawa tetenggel jeung bedog. Cek Bah Surji deui. Bari rekatak nalikeun tali warang ka bedog kana cangkengna. Dua nana ngagedig muru sawahna. Jog anu dituju nyawe ka sampak sawah nu karitu tunggul. Tangkalna paburisat tepuguh aturan kawas nu disapukeun ku angin puyuh. Amuing amuing nyaan bebengok berite ngajak parang ka aing kieu carana mah ye. Beuh beunang dicajak ku aing sia. Cek Bah Surji. Keur kitu torolong teh berit sagede indung suku nirilik gigireun Bah Surji. Teu antap parah deui rikat ku Bah Surji diburu tuluy ceklas berit ditilas ku bedogna. Teu cukup ku kitu. Jekek-jekek beurit nu geus teu walakaya teh teu sirikna dicacag nepi ka paragat uluna ngacang ka tengah kotakan. Beurit nu apes jadi pelampiasan ambekna Bah Surji. Bah, bah, yeuh kuring menang hiji yeuh. Gancang tewak bisi kabuna leupas deui, bah. Cek Surno nu keur nincak beurit. Bah Surji lompat ka arah Surno. Tuluy nubruk beurit nu keur ditincak ku Surno. Eta beurit ditalian cangkengna. Gancang nyundurukan Surno. Nyundurukan nyundurukan. Pa urang panggang sakalian tuman. Cek Bah Surji nitah nyundurukan. Surno nu dititah teu talangke. Gancang carita seuneu geus ngabebela mitra. Berit tuluy digarang di luhureun seuneu. Grubug-grubug berit ku grubugan, aduk-adugan kapanasan. Malah mah buntut jeung sabagian tonggongna geus nyengleg melepuh. Tuman sia. Asa ku kabina-bina teu aing tuda. Bah Surji seuri bangun numu puas. Puas deuleu. Sok ondang kabeh babaturan sia. Moal teu dicacak ku aing mah, maruk aing rek cicingeun sia. Cek Bah Surji suaban make ngumbar panangtang sagala rupa. Mitra kaum dangu puas manggang beurit. Bah Surji jeung Surno tuluy neangan deui beurit sejena. Nepi ka meunang aya kagenep siki kabehna. Kabeh paraeh ku cara pikawatireun. Geus ngarasa cukup jeung capek akhirna duanana barali. Paroman Bah Surji katempo bungangang dumeh geus bisa maehan beurit sagenep-genep. Malah mah Surno nepi ka agul bebejak ka tatanggana. Yen kolotna geus maehan beurit nu kawilang loba. Anu antukna bejak kitu teh jadi sumebar.
Eleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka. Permios. Pokona mah ulah hilap, like, subscribe, and komen. Laras pisan.